Pelabuhan 2 teh panjang tapi ka Pelabuhan Ratu teh yang disebut aja Jalan Pelabuhan 2 jalan teh. Tapi ka Sukabumi ka ditu ka Kongo ka kota. Ai ka dieu mah sih Jalan Merdeka ieu ka arahna ka ditu ka Pamandian. Tapi tembus ke Jalan Baros sih. Nu arah ka Sagaraten. Tembus. Bisa jalan dia bisa ke Bandung teh ka ditu. Bisa ke jalan jalur sepi. Bisa deh. Bukan semuter kok itu. Heeh. Bisa jalannya belah ditu kuno. Jalan salah eurih pina teh. Eta teh jalur dieu teh. Tapi ka salah eurih teh jalur kita kan jalan Keong belok